iya teh sing horeng. Wih kalemur sorangan, pamugi abdi diangkat di jantan wargi urang ieu sadayana. Malihan raka abdi kade tong sieun sanajan tukang debus da geus apal ku pamajikanana masih sieun. Tah kitu. Awas lamun debus deui ngerakeun. Pamajikan geus teu sieun kakara debus. Tos kitu nya. Hadirin sadayana anu dimulyakeun ku Allah, kalarasan ayeuna teh seuna nikah. Tuh tadi siang dasalaras nama bab nikah mah sering ku para ajengan ulama di dieu oge dibahas ngan abdi mah tadina oge judulna teh ieu mah urang ngawangkong we urang ngadongengnya pamugi aya manfaat jeung berkahna sabab kieu tapi abdi nyebatkeun yen nasab kaelmuan abdi ge sami nyambung ka dieu ka Tasik ka ayah Banjar sareng mama Cimangu sareng mama Kudang nya anu kaopatna di Garut keresek dongengna kieu Pak makana ye khusus panganten lamun hayang berkah hirup punten sadayana saha wae anu mendengarkan pengeras suara ieu termasuk pamuda lamun hayang berkah hirup berkah teh ziyadatul khair rek cicing di mana wae loba nu mikanya ah moal hese dahareuh moal hese hirup makana ieu kuncina dina dongeng ieu tong jauh ti ajengan komo tong mika ngewa ka ajengan sabab urang mah moal leupas ti ajengan leres bu so lamun misalkan hamil syukuran 4 bulan saha nu dipanggil 7 bulan nyen rujat syukuran deui saha nu dipanggil ajengan tengah puting koceak dengek ayam kasurupan sanu dipanggil tatanga jo koceak ayam rek ngadung ngajuruk sanu dipanggil bidah natu etama hanya ajengan atuh ajengan orang dia enu ngajuruk yuh harupun bidan itu mual ayam lepas di ajengan nya timulai borojo tepikeun ka liang sang kerdong sadayana mual lepas di ajengan yeuh kieu riwayat dongengna ti Kuningan mama Sobari diabringkeun ku sepuhna ka Madura seuna ngaos ka mama Bangkalan singkat cerita ditampi ku mama Bangkalan heuk euy ditarima seuna ngaji teh wayahna tong awak hayang balik urus wedoma sing lalin tuh sabaraha lilana cenah sapalih kaol Pak sanaos sakitu lilana ngaos singkat cerita pas dijemput ku Ramana sareng ibuna ternyata mama Bangkalan teu uninga. Nah, seunada aing mah can pernah ngawuruk ngaran budak eta. Saur sepuhna mama abdi sareng gojo ngalahan tatangi oge ngiring ngampringkeun ka dieu. Cik seuna urang panggil lurah santrina, dipanggil lurah santrina, cik tingali catetanana apa teu aya catetan mama Sobari. Itu geuningan catetanana ge eueuh, boa meureun salah nitipkeun ngaji lain ka dieu. Nangis ramana Pak. Mama abdi teda ieu saksina bojo bahkan ieu masyarakat nu ngajajab ka pungkur ayeuna bari ngajemput deui ngiring deui tiba-tiba aya santri anu sumping mama boa da di gunung teh seuna itu di pasir aya seuna pamuda anu sok ngurus doma lamun aya hajat komo termasuk kurban nu kararitu sok ngintun doma ka dieu cicik seuna-seuna teang ka ditu ka pasir dipilari pak ka pasirnya aya pamuda gondrong singkat cerita dipanggil ke pasantren ngagorowok pak ibu sareng Ramana mama iya murang kali api kumasur mama Bangkalan alas iya budak dianterkan ku kolotna senang ngaji jeng masantren tapi nahak tepernah ngaji kalaka ngurus dong singkat cerita ditaros ku mama Bangkalan jang nah hidup tara ngaji kan saur mama kapungkur ditampi senang ngaji na wayah na tong hayang waka balik tong balik-balik urus we doma sing lali sugan mama tos nyarios kitu teh geus ngangon buru ka dieu ngaji henteu alah sia sabar halila jang ngurus doma abdi kirang langkung mah seuna ceuk sapalih kaol 12 tahun ceuk sapalih kaol 20 tahun alah sia lamun mama santren 12 tahun komo 20 tahun sapinah gigirna mah pasti katalan
kuduli jen pasti katalar, tijan pasti katalar, komo jurumiah jeng sorok. Pak, sama mama bakalan geda jami liu. Ieu budak sakieu lilana diharepkeun ku kolotna seuna bisa ngawus ka masyarakat supaya ngarti kumaha carana wudu, kumaha carana salat. Ari ieu teh mah santren kalaka ngurus doman. Singkat cerita napa, geus senajang wayahna tonggo ka uih, termasuk emak sareng bapak antosan we heula. Enyingna mama bakalan sumping deui bari nyanak cangkir. Wengina teh turun ka laut nyai cai laut. Disangakeun kieu we sena ieu nama Ujang. Ujang tiasa uih ngiring sareng ibu sareng Rama, tapi asaan heula ieu cai. Lamun karasana ku hidep ieu amis, jik hidep tiasa bali. Tapi lamun karasana ieu cai pangset, wayahna montong wakah hayang balik sia, justru ku aing ayeuna keneh dipencit sia. Mama bangkalan bari neuneun bedog dihareupeun. Jang inum eta cai. Diinum bismillah. Aduh euy, cai herang deui kopi teh. Jika budak leutik dibere susu. Kumaha sanajan karasana? Pada lain kopi atau tawar we ieu mah. Kumasuk pujang sabari, Pak. Ieu teh judulna teh kade, entong jauh ti ulam. Komo kudaek khidmat mah berbakti. Kade, anu nitipkeun ngaji, yo. Nitipkeun ngaji budak bisa alif-alifan tepikeun kana rabas, komo bisa tepikeun kana kitab. Ari barudak hayang paling terngaji, hayang berbakti ka kolot dititik, dididik, diatik akhlakna tepikeun ka hade akhlakna kanu jadi kolot. Tapi tamelar teu ngarti kanu jadi guruna anu ngadidik. Sedengkeun berkahna ilmu dina nalika nitipkeun budak lain cenah inya sorangan datang jeung kolotna ijab kabul, ngarasa urang sebagai kolot teu bisa ngadidik anu jadi anak, ajengan aya nu mampu wayahna titipkeun ijab kabul. Kitu tah. Komo kolot baheula mah bari ngajingjing beas. Nya. Naon sagala dibayak dibawa, aya hayam dijingjing, aya kalapa dibawa, aya cau dipanggul dibawa ka ajengan teh. Cik ari urang ieu, karitu teu ka ajengan. Astagfirullahaladzim. Awas ya anu ngadidik budak-budak urang tepikeun ka poho. Rek berkah kumaha ilmu. Sedengkeun nu ngadidik, nu ngatik anu ngajadi budak teu ngarti jeung teu hideung kolotna. Naha boga beas henteu di imah. Naha keur mayar listrik boga atawa henteu. Makana wajar bisa mah bisa ngaji tapi tetep ka kolot masih yang ngalawan. Kusabab naon tamelar teu inget teu perhatian kanu jadi guru nga. Tah sia kitu geuningan. Arek ayeuna mah ngirim beas ka jadi guru ngaji na arek. Eh, nara repeh teu jika nu teu rido teh. Siap ieu teh siap. Mana ajenganana yeuh? Siap-siap engke bakal aya nu ngabring. Aya nu ngaririm beas. Agehkeun keur abi bagi dua. Ha. Itu bu hayang berkah mah kade. Sabab jawabanana dina riwayat ieu. Kumaha sanajan karasana eta cai? Pangset cenah mah mamah geus bosan hirup sia. Bedog eta dipesat inum sakali deui, diinum sakali deui. Anger cai aran kene kopi can datang kene ieu. Astagfirullahaladzim. Nah, ari nyunyungkuh malam Jumaah kopi hideung, kopi pahit, teh manis, teh pahit, cau, dina nyiru nararamlu jeung ranginang. Nah, urang mah mendingan jadi dukun daripada jadi ajengan jigana mah. Kumaha ieu pahanhan? Panitia. Inum sanajang cai mah. Bae cengerang we terus sananya. Dan nenen mah kamana kali mal diuyuk. Nah, ngadaguan kopi. Kumaha sanajang karasana?
panitia ngeus mun kulusan kelesen. Nyen kopi pas. Ade. Ya. Aing mah. Ade. Lain mah lain ngaji. Ya. Ngaji mah kudu ajengan, kudu kiai, kudu ulama. Da abdi mah lain ajengan, lain kiai. Abdi mah nganggapna ge sia mah cenah entong. Aya teh entong anu kongkorong. Teu aya anu kongkorong panaon. Hayang, tapi lamun aya entong bisa kongkorong berarti eta entongna entong. Hirup we anget. Ajaib. Di mana hore. Ya. Da teu hirup mah ajaib oge anger. Tos. Hampur apa? Nyesep deui mangga lajengkeun. Tos. Kumaha cenah jang karasana? Nah, si ajang saya jengkuk pak tadi. Sehat cenah mama. Inum sakali deui sia. Mulai pa diacungkeun eta bedog. Eta ujang sobari pa nuju alitna teu wantun ngaleueut deui eta cai. Da cai herang kopi cekata. Ya. Malah kalakah nyodorkeun mastakana ka mama bangkalan Sayyidina Khalil. Mama, mana nyanggakeun mastaka abdi? Beuheung penciteun ti korok-korokeun mangga abdi sadaya-daya nyodorkeun ujang sobari mastakana kana jadi guruna kalakah digabrug ku mama bangkalan ujang kasih bari dirangkul di usapan mastakana geus ngaji jeung aing mah sakitu amis we jeung pangse bral sia aing rido ka maneh tepikeun elmu ku maneh. Lamun amis tepikeun amis, lamun pangset tepikeun pangset. Tong wani-wani sia nyebutkeun amis, padahal eta pangset, padahal eta pait. Sanajan balai dina beuheung sia, wayahna lamun amis tepikeun amis, lamun pangset, lamun pait tepikeun amis jeung pait sanajan balai dina beuheung. Kitu tah. Makana kade budak yang berkah jeung pinter tapi ka guru ngaji teu sadar eueuh kaingetan jeung kasadaran. Awas. Da ceuk eyang anu ngomong uing bakal anu ngonang deui cenah ka dieu. Ditanya ku dewekna engke. Geus dilaksanakeun acan lamun acan dilaksanakeun ngirim beas ka ajeng anu ngawruk ngaji barudak. Mending balik deui dewek. Keur nanahaon nu ayeuna ge teu dilaksanakeun. Satuju ajengan satuju. Ah, sia. Monang dewek mah kitu. Naon sababna aing oge tarayan mere beas sarua. Kitu sugan aru urang dieu mah karasa. Istri bayang deui. Beas geumeuh. Budak gering pamajikan lehoan. Liur barudak rani wuhla liur diwuruk bedeguh teu pinter-pinter. Nun wau mati pes nu mim jabar mah breng nanaonan tuh kalakah kitu bade ge bade ye kana ngawruk ngaji bade ye terutama nu ngawruk ngaji heula nu kaduana nu daek ngurus masjid ka deta pade KM mana ya pade KM ieu tah pade KM sing ikhlasnya kitu ya. Sayang pengajian kenceleng leungit saldo saeutik paling hayang ngunang ngaji di luar ajenganana duit bingung masyarakat mumul iuran so nah dari urusan TV mah pareum eueuh sinyal buru-buru ribut neangan naon meulina mah 200 300 dibaleuli nah pas arek muludah mah boga duit itu karitu ti dia pajangan teh pade KM kararitu teh henteu cik sia engke lamun uring balik ti dia teu aliuran mere si sia urang cirian arek iuran mah moal oream ka dieu deui tos tak lajengkeun dongengna riwayat eta berkah ieu cinta ka ajengan cinta ka ulama perhatian ka ulama disebut we dalam kurung khidmat berbakti kanu jadi ulama kaajengan guru kiai kumaha singkat ceritana uih pak kudatu ngaji
di ditu nage di lemurna di kuningan sami ngangon doma wedui makana disebut eta mama sobari disebutna mama ciwedus kusabab doma bahasa jawa na tewet wedus tepikin ka ayena pasantrena namina pasantren ciwedus.